Itu kumaha itu? Itu ngopi atau haus itu? Haus. Halo. Halo sok. Halo. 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 Rakyat Indonesia. Gitu. Rakyat Indonesia. Saya Mang Baing. Saya Mang Baing. Dukung. Dukung. Saya jadi presiden. Saya jadi presiden. Di negara Kayangan. Kayangan. Lamun Mang Baing yang menjadi presiden, rek ngobrol naon jeung presiden Amerika? Ngobrolnya bahasa Inggris? Heeh. Oh. Atau bahasa Sunda ge bisa nu presiden Amerika mah. Ajakan ke dia tuh presiden Amerika na. Saya sebagai nanya ka sama-sama presiden pada presiden itu jago. Selamat menonton, jangan lupa subscribe dulu. Wah lah, kopi yang ini. Ya. Tuh Mang Baing cemilana tuh. Aya naon ya gorengan naon? Gorengan. Tah ieu tah, tah mending ieu tah. Burah cing bala-bala tuh. Aduh. Tuh gehu. Ah, gehu. Lapar Mang Baing nih naon deui teh. Oh, mantap Mang Baing. Apa ini Mang Baing? Enggak. Enggak. Ya hoyong ieu. Gehu. Terus kurang teh ngamah men. Mang Baing. Ya orang. Mana ya? Pasangan. Saya Mang Baing. Hah. Seueur teuing teu? Hah? Seueur teuing nya. Ah, jelebak makan dia. Tanah minum-minum. Ada HP itu bijil ayeuna mahalnya meulina. Sabaraha tebak ya? Eta 5 juta sabaraha? Genap. Kurang. 10 juta. Mahal teuing. Mahal. 8 leuwih meureun. 8 juta leuwih. Aduh. Ada leuwih. Jik nama deui. Entos ah. Oh, eta teh ngopi naon teh? Ngopi. Jerit. Itu haus naon teh ngopi teh? Haus. Tang, ngopi di dia buru. Iya. Tang. Itu kumaha itu? Itu ngopi atau haus itu? Haus. Atau lo haus mau ulah kopi atuh, naon atuh? Nu tiis. Kopi entos ngopi. Astagfirullahaladzim. Karek apa? Teh patu orang kulon teh geuningan. Hah? Teh patu orang kulon ah. Saha? Teh budak mahasiswa. Dia ada ditanya aku abi teh bade angkat ka mana ieu teh? Bade sekolah. Ka mana sekolah? Ke Sulawesi. Nyeta tebih. Sarua oke jeung Bapak Ocen jeung urang. Ngan can garodegan gitu, karesep gitu mahasiswa. Mang Baing teu panas bieu ngopi. Henteu. Nyeta teh pati mahasiswa teh. Oh, jadi gaya kopi kieu teh. Ngopi kieu teh dibeakeun langsung teh gaya ti mahasiswanya. Kata Pak, kita mau panas tapi ih da manehna ku eta menuju nuangan pisang nu ngebul. Nah, kita ngebul ngopi. Itu panas ah henteu. Diturutan ya. Henteu jadi teh ka urang, da urang kulon. Lewat kontrak pesiri 7 ning ka aya sekolahan itu na. Tah di eta sekolah ke luar negeri. Wah, Yuswa anak ge cara sarua jeung lanceuk urang wa ade Cikomeng. Sekolahna ka mana? Nah, sekolahna ke Sulawesi. Halo heula, halo heula, halo heula. Halo. Halo sok. Halo. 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 Rakyat Indonesia. Gitu. Rakyat Indonesia. Saya Mang Baing. Saya Mang Baing. Dukung. Dukung. Saya jadi presiden. Saya jadi presiden. Di negara Kayangan. Kayangan. Oh. Lamun Mang Baing yang menjadi presiden, rek ngobrol naon jeung presiden Amerika? Ngobrolnya bahasa Inggris? Heeh. Oh. Atau bahasa Sunda ge bisa nu presiden Amerika mah. Rek ngobrol naon? Ah, ngobrol kehidupan. Ngobrol kehidupan ya. Pas ngobrol kehidupan teh sama-sama gitu. Oh, sama-sama ya. Ya, sama-sama juga ngareksi karyawan Indonesia gitu. Oh, gitu. Ya. Heeh. Pak teh erek diajak ngalalauk di wahangan Cisadea. Eta mah kudu meuli heula nyeun balong. Erek diajak nyawah mal. Moal ya, bisi itu. Sawah mah meuli er, mun nya menjadi nu kitu. Kapan bisi hayangeun ngebon gitu. Bisi hayangeun ngebon. Oh, garawe batur. Coba bon Mang Baing sabaraha tanyakeun heula. 6.000. 6.000 nya. Uku akurkeun heula catetana. 5.000 sabab lebeng jadi 6.000 gitu. Namahan. Heeh, saya kamar teh 5.000 cenah teh. Teh sabaraha di teh? Nyata 6.000. Samatan Mang Baing sabaraha? 6.000. Oh, 6.000 nya. Ngopi deui mah tuh ngopi. Ah, moal. Naon cai naon tuh? Entos ya. Tos ya. Lamun Mang Baing jadi presiden. Menteri naik saha wae? Menteri. Heeh. Anu sok marawa kapal. Heeh. Wah, atuh dah raya. Nah, saha wae nu diajakan ti dieu? Asa Si Soleh diajakan mah? Ari buas tarajun. Buas tarajun. Si Atang diajakan mah si Atang? Nyawa tuh hade temen kan kudu diparaban cara abri awakna. Oh, supaya badag ya awak si Atang ya. Oh, kadar lauk gitu. Berebir. Meh montok gitu. Nya. Oh, berebir. Makanan sing enak. Coba sok Mang Baing pura-pura nelpon jeung presiden Amerika. Halo gitu. Tidak kadengean mah. Kadengean. Halo. Sok. Terus? Kumaha nyebutnya saya? Saya sebagai tanya kepada sama-sama juga. Gitunya. Ajakan ke dia tuh presiden Amerika na. Saya sebagai nanya ke sama-sama presiden pada presiden gitu nya kumaha. Ah, ada cokan deui geus ari ari nyambok aja gitu. Ajakan Mang Baing, Mang Baing nyarios. Ajakan presiden Amerika ka dieu. Sok ajakan, sok ku Mang Baing ayeuna. Udah jauh Amerika. Henteu pan ayeuna di video, engke dikirimkeun ka itu. Oke, atau urang geus boga kapal, atau baru telepon gitu. Ari kapal teh kapal naon? Geus ngajadi, jadi eta. Kapal naon Mang Baing dihayang teh? Ah, kapal manaon? Kapal cai, kapal udara? Udara. Oh, kapal luhur. Nu ngapung. Ari jadi hibar? Yo. Ari benar-benar geus jadi nu kitu mah da cara Jokowi da aya. Pokona mah dagangan nu dicabak ku Mang Baing laku tadi ge gehu pan dicabak ku Mang Baing itu jeung buras. Jadi laku. Tuh kopinya senurutannya. Nurutan ah bener. Orang teh salahnya. Tereh jadi presiden ada kieu mah. Coba orang kayak bisi aya ngopi gitu. Yang ngopi tahu oh ini. Jangan lupa. Jangan lupa. Coblos. Coblos. Nomor sabaraha? Itu nomor 8. Nomor sabaraha? Nomor 8. Oh, nomor 8. Berarti calonna loba barunya. Ai nomor 8 mah ti hiji tepi ka 8. Wah, bener. Oh, urangna gitu. Nomor 8. Nomor 8 ya. Nah, make nomor 8. Kos pemain bola wae. Oh, nomor sabaraha tuh? Itu nomor hiji itu. Oh, nomor hiji mah kiper. Pan ieu mah pemilihan presiden nomorna. Jadi kena main bola itu ya. Geus lah tuh. Agusnya sepak bola mah teh. Oh, orang jadi pemain parapatan. Siap lah. Emang baing jadi naon? Maju Maju nya, maju ka wasit. Maju kiper-kiper. Oh, erek jadi kiper, erek jadi pemain maju. Maju. Kiper ongkoh ya? Cara kiper. Oh. Aya kiper. Saha? Oh, Dadan. Jawara. Oh. Siap, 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 siap. Jangan lupa subscribe dulu.